Gila. Tidak ada maaf bagimu. Ku amang arek diajukeun ka meja Gandaria sih. Pengadilan lah pokoknya mah. Wayahna pencemaran nama buruk. Geus hampir 3 poe canahan. Jika panginjemkeun duit teh 100.000. Aduh. Oh nyanyi. Aduh. Bapak atas bapak. Bapak atas bapak. Garo taya garo. Bapak atas bapak. Tepang deui dina wanci antara benci jeung sedih. Yeuh kami nulai artis televisi DRS Surahuma Dena Dewa Erna Ramsurai Esna Samusis ditambahan ke Surau Ayu gagak babarengan Oke tangna tonton jeung subrek di Surau di channel. Gimana nontonan teh euy? Di YouTube atuh kumaha nulisna? Soeng raweng, like, komen jeung centang babatok loncengna. Bener gitu asa-asa budak eta. Bener ya boy, budak nu ngalewean dewek hari teh ya. Sia kebeneran keur lapar diperas ya ku aing. Sia. Hah? Pagi deui sia moal bisa ka mana-mana geus dijagaan deui lah. Maneh pan? Harita nu ngalelewean amang kerengseup, hah? Hampura tuh mana tama da geus lila. Tidak ada maaf bagimu. Ku amang arek diajukeun ka meja Gandaria sih. Pengadilan lah pokoknya mah. Wayahna pencemaran nama buruk. Hah? Mentah pura moal? Nah, itu atuh hampura, ku amang dihampura. Ngan amang poe ayeuna teh candaan. Geus hampir 3 poe candaan. Jika panginjemkeun duit teh 100.000. Boro-boro mah 100.000 mah. Pokoknya apa panginjemkeun duit 100.000 digantian ku amang ge geus beungar. Eta ge meuli top up FF. Ini teh aya. Kemain lah 50.000 we, 50.000. Mana kadikeun? Kadikeun. Tah. 50.000 deui kiraha. Kek mun papangnya. Hah? Wah, teu bisa. Kudu 50.000 deui ayeuna keneh. Mane malik utang ka amang. Wah, pokoknya bejakeun ka aki mane, ka bapak mane, ka ilung mane, ka nini mane, ka amang mane, ka bibi mane, ka uwa mane, pokoknya ka saha bae, bejakeun. Ditungguan ene kudu bayar 50.000 deui ayeuna keneh. Bro. Kek ka ditunya. Jik bebeja. Gangguan. Ini gitu. Lumayan 50.000. Segar. Bari jeung utang cuma 100.000 deui. Sebenarnya datang sana bapana wakilna naon pokona dilayanan. Ku petik beuteuh ka isian. Mana aki maneh? Tuh di situ. Mana? Bapak maneh aki maneh? Gua maneh? Iya. Gede gaya kau. Geus lila. Ujang geus lila cicing dia. 2 tahun. Di mana Ujang teh? Iya sahab kan. Oh, make teuing sahab. Ujang geus lila di dia. Dia teh tamu lain. Iya, abdi Pak, tamu mah abdi. Siapa nerima nu sarap teh. Geus sigar ha atuh incu ati. Itu
Ayo bapak saha? Akina. Hah? Akina tidak naon ya? Ah, gitu. Iya mah. Ngarti pisan ya. Gitu. Ya, Nah, sarua aja. jadi di tamu. Cepok pun. Tadi teh ya, Nu mana? ieu incu abah geus ngarogahala hak-hak kami selaku pemancing. Hak naon? Profesional. Hak sepatu. Lain ngalelewean keur nguseup. Nguseup lele. Heeh. Tahu kumaneh. Lain kita ngaganti eupan ku sigi salak. Alus. Kudu eueuh. dikuku. Eueuh, eta nungguan tika dur-duran bedug. Eueuh janggut. Bohong, pencemaran nama baik. Tah ek dilaporkeun ka Jadi mana nita kusiki Kasawe. Heuh. salah. Tah, Terus makan naon? Siki kadongdong. tah, kami kata hati atuh. Bisa mangka. Heeh, eta mah bisa. Pokokna mah kitulah. Nya, Nah, wayana budak bapak teh boga hutang keneh ka pula 50.000. 50.000. Boga hutang. Naon itu? Boga hutang ka abdi. Hutang. Mana hutang naon dong ngerakeun aki. Pan abdi teh tadi nginjem duit 100.000 ka incu bapak, ka incu abah. Manehna boga duit 50.000. Terus Dicokot teh ku kami teh. aing nyeumna Tah 50.000. Cek kami teh. Iraha 50.000 deui gitu. boga hutang ya kayak itu. Tah, Bahaya tong ngerakeun. Bayar. bayar. Pokokna mah teu narima. Jadi minjem teh 100. Abi nginjem duit 100.000 kasih ka incu abah. Incu abah boga duit 50.000. Dibikeun. Dibikeun eta 50.000 ieu. Terus teh nagih. Abi teh nagih ka incu abah. Nah. Mana 50.000 deui Ya iraha. bener, bayar atuh ngerakeun. Bayar atuh. Ngerakeun deui kita teh dia tuan taneuh. Tuh. Cok Mana mana? teh tuan taneuh. 50.000 deui. 50.000 deui mana? Iraha. Masih nu boga hutangna. Ampun abah akina meureun. Bayar. Bayar. Nah, Iya. iya. Itu kadi los-los kadi ekna budak-budak itu. Pan kamari pernah panggih, ieu nu ngalewean abdi. Geus sahampuran budak. Heeh, di hampura kan 50.000 deui kudu aya. Masalah hutang Heuh. Abah bisa nyaho. Kuring teh jawara di kampung. Jawara nu geus eueuh tandinganana. Pakai seuri. Jalan. Pakai seuri. Itu jalan. Burukan 50.000 diburukan. Nangkang. Burukan 50.000 deui. Minjem. Burukan 50.000 deui. Siap. Atuh, siap. Wah. Atuh. Mentong, tumbut. Oh nyak. Atuh. Atuh. Bapak atas bapak. Bapak atas bapak, Bah. Garo taya ta garo. Bapak atas bapak. Aik lagi deui. Muan. Eureun. Tong nagih wae. Ya, sok nagih deui mah sok kan sida. Tadi 50.000 deui ke mana? Ayekeun. Seri terus. 50.000 deui ke mana? 50.000 deui ka dieu acan. Aduh. 50.000 deui bala. 50.000 deui bala. Ampun, Mbah. Ampun. Capek. Ampun. Mbah, tidak pura. Kuring letak tadi. Lapat cadahan. Jadi maksudnya rek kumaha? Kuring tadi dititahkan obat gurih. Obat gurih. Atas mah capek ya. Aduh ya. Kenapa Mas Sakti? Kumaha obat gurih? Abah Mas Sakti. Keke obat Iya, capek. naon? Dekat, capek lu. Yakin Bang? Apunten abi bilih seueur kalepatan nya.
Wetakan ulah sok ningali cangkang ka jelema. Nya. Hampura Jadi Bah. ningali teh ulah saukur awakna hungkul ulah cangkangna hungkul sing ati-ati. Hampura aman ya. Tah, Pokoknya mah kitu Bah. ke hati. Jadi ujang teh ya arek mangkat teh ya. Bah. Arek ingkah teh kudu ningali wanci jeung wayah. Kabeh eta aya dina ilmu palak. Oh, Nah, Bah temu ilmu palak aya kitabna di kilo jero. teh 10.000 palak. Palak eta mah imah palak ilmu hitung. Oh, ilmu. Eta Bah maksudnya Jadi beberapa teh ulah kosong kudunya. Tah. Wayah jeung wanci. Kitu. Kitabna aya di jero. Kaharti Bah. Yang cakep di jero. Astagfirullahaladzim. Ieu Naon Bah Bah? jadi pada ayo mana tadi meuli token henteu. Tadi duit gosep ka mana keur pasti tah meuli pulsa token tadi teh. Aduh jang ieu teh poek boyahna keur meuli token nginjem heula 50.000 Iya, lah. gede. Nah gitu. Bah. Yang. Bah. Eta. Geura indi dirinya eta imah Bah. Bah. kuring ge keur namu Bah. boga imah Bah. Yuk, kabur ya.